Tinggal roh di nafas saya.
Astagfirullah minal khotoh.
Sanajan hirup kersuka bunga sehingga diri pohon ibadah nurutkan hawa datang Ijroil ke bisa ingka datang Ijroil ke bisa ingka astagfirullah Rabbal baro astaghfirullah minal khotoya datang di kubur tehirup dei muka kunci jasad ngejawab terjadi saksi jasad ngejawab terjadi saksi Rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya umur manusia bakal di kita sadaya bakal diperiksa kita sadaya bakal diperiksa. Bakal saling lara upami sepuan kuna disebut maut ngarana upami jangan makan yang rontang ini ya.
bawa kasaran gedong ku hirup umur parengon di bawa kasaran gedong ku hirup umur parengon sabab maut etalawan kabeh jam bencana angin puyuh loba
datangkan anurubuh katut imagera runtuh alam dunia beki ancur jalma-jalma geus lalacur silih hewan jeung dulur poho kana alam kubur alam dunia beki poek geus loba jalma nu paseg umat Islam silih ledek ka ulama waningadek alam dunia beki angar loba jalma anu sasar kana takdir geus tersadar maksiat dianggap wajar alam dunia geus tecaang loba beja anu mangmang ngabohong geus tekapalang berita geus nyararimpang alam dunia moal anger pasti engke bakal ender gunung bakal ala lungger manusia bakal liar alam dunia geus teangger loba jalma anu liar kapasantren beki minder kana salat ngabalieur dunia teh geus nini nini jalma maksiat warani anu mata kloba lini akhirna jadi tsunami ku dunia loba kabengbat mun roh kaburu sakarat moal ditarima tobat cilaka dunia akhirat masjid mah ngajararepet jamaahna ukur karpet ngisi otak amal ngisi kotak amal koret akhirna hirup samporet dunia geus tereh kiamat awewe ngaku muslimat tapi tara nutup orat kade kaburu sakarat dunia geus tereh kiamat hayu gancang gerak tobat gerak jauhan maksiat membagja dunia akhirat Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ari aqidul iman 50 keyakinan kanyahokeun singnyaan munaku jalma beriman nu 20 sifatna
wajib ayah di Allah na 20 numuhalna nu jadi lalawanana sifat nu jaizna hiji jumlah 41 hak Allah nu maha suci terasa ditambah deui 4 nu wajib dirusul 4 nu muhal dirusul nu jaizna hiji ungkul jumlah 8 nu nyusul jadi 41 tambah 8 berarti jumlah 50 pasti baik sebutan hiji-hiji wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman ayah belanggeng beda jeng kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hijina sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nu ningali nu dadau jadi sadayangan wajibna 20 adam hudusana mu masalah lil hawadis itiaj ta'adud ajzu wa karoha jahal maut somam yumbuk mun kaunuhu ajizan kanihan jahilan maitan asom ama abkam eweh hanya ruksak serupa rejeng nu anyar butuh kana tempat yang butuh kanu ngayakeun bingbilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh mau torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh mau torek lolong jeng pirena wenang di Allah na midamel barang nu mungkin taya anu wajib midamel barang nu mungkin sidik amanah tablik fatana kizib khianat kitmam bilada bener kapercaya ngadugikeun rejeng pinter
bohong cidera jeung nyumput kentur bodona wenang dirusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna. Nabi urang sarerea kangjeng nabi anu mulia Muhammad jenenganana arep kuresnya bangsana Ramana Gusti Abdullah Ibu Nasiti Aminah dibabarkeun di Mekah wengi Senin taun gajah Rabiul Awal bulana tanggal ke-12 na April bulan Masehi na tanggal ke-20 na hari bilangan tahunna 500 cariyosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna Siti Aminah nisaur waktos babarna kacatur ningal cahaya mani ngempur di bumi nahurung mancur parangina kanjeng nabi jati kapinuku puji pinter tur gede kawani sabarnya ah kasasami ker 4 tahun yuswana dibersihan manahna nabi dibelah dadana malaikat nu melahna Jibril kadua rencangna Mikail jenenganana ngasihkan kana manahna ilmu hikmah sapinuhna tuluy dadakang jeung nabi gancang dirapetkeun deui sarta tengaraos nyari dicap ku hotamin nabi nam rama nabi kacaturkeun pupusna kacariyoskeun basa nabi dibobotkeun duak sasi kaunggelkeun kagenep taun yuswana ditilar pupus ibuna nabi diroroke yangna Abdul Muthalib asmana kersana Rabbul Alamin kanjeng nabi nu prihatin yuswa dalatan taun yakin eyang namulih kabatin sabada wapat eyang na nabi dirawat pamana Abid Thalib kakasihna saderek tegas ramana
Ramadan di masjid tingkat ketinggian, sing loreng ngening warposan ngajak sholat babarengan kakutin suan kenada di masjid. Oh,